ibadah orang sadayana lamun bener ibadahna bakal kapangi hasilna nyata barokah ibadah. Malahan lamun dikaitkeun cinareng nikah dina pangandika Allah Ta'ala iyakunu fuqara yughnihumullah. Lamun aya aranjeun kabeh asalna balalangsa tuluy kararawin mangka bakal ngebeungharkeun Allah Ta'ala ka aranjeun kabeh. Itu barokah karena anjeuna turun tumut tafaul karena sunnah Kangjeng Rasul nyata nikah. Jadi beunghar di dieu gara-gara kawinnya, aya di dieu nu beunghar gara-gara kawin aya teu? Can ayanya kawinna salah meureunnya. Teu nuturkeun sunnah Kangjeng Rasulnya. Ari Kangjeng Rasul beunghar kitu lamun nanya ka urang dia Kanjeng Rasul beunghar teu? Bogaeun naon Kanjeng Rasul beunghar nanya? Bogaeun Siti Khadijah anu beunghar, Kanjeng Rasul mah beunghar nanya. Jadi bogaeun nu beunghar. Ketika butuh Kanjeng Rasul rek perang, jang dana perang kusaha diberena? Ku Siti Khadijah jeung ku para sahabat beunghar Kanjeng Rasul teh. Aya dalilna dina Al-Qur'an ayanya. Tadi wawajadaka dolang fahada, wawajadaka ailang faagna, wawajadaka ailang faagna. Coba asal nate anjeun teh ail balangsa, ail teh balangsa, pakir bahasa urang namanya. Wajadaka ailang faagna, tuluy ngabeungharkeun dat Allah Ta'ala ka anjeun. Beungharna beunghar naon? Beunghar hate. Teu butuh kana naon, ketika aya butuh ge sok aya. Pan kitu kahayang urang teh nya. Matak beunghar teh cek Kangjeng Rasul, haqiqatul ginal qalbi. Ari hakikatna beunghar teh adalah beunghar hate sebenarnya. Ketika jelema loba duit, loba usaha, naon nu dipikiranana? Nu dipikirkeunna naon? Duit jeung usahana. Tapi lamun jelema cicing ibadah kadat Allah Ta'ala aya nu mikiran manehanana saha? Jelema nu bogeun duit jeung bogeun usaha. Jadi jelema beunghar mah boga sahabat anu beunghar sabenerna namanya. Jadi urang nama teu beunghar ngan boga babaturan anu beunghar. Urang mah fokus ibadah, jelema beunghar mere pangabutuh ka urangnya. Beunghar tadi disebutna tatenya. Besok disebut beunghar teh sapertikeun kitu. Malahan aya hiji hikayat, aya hiji kisah. Zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya hiji sahabat. Cek sahabat teh ya Rasulullah, kaula teh ieu balangsak wae, usaha mah sagala dicekel, sagala dicabak, tapi teu ngagunuk-gunuk wae ladang usaha teh. Kalakah jadi bati, kalakah jadi daki bahasa orang namanya. Usaha ngahantem berang puting belaan aya gadang sagala tapi terjadi bati ripuh we nu aya. Cek Kangjeng Rasul cobaan ku anjeun kawin we nya beunghar geura iyakunu fuqara yughnihumullah. Pas geus kawin teh balangsa keneh. Cek sahabat teh ya Rasulullah pancek anjeun ge syariat kaula hayang beunghar teh kudu kawin geuningan kaula teh balangsa keneh tamah deui hiji deui cek Kanjeng Rasul teh berarti can cocok mami awewena bahasa urang namanya. Oh tamah deui kawin deui bogeun dua pamajikanna teh kumaha balangsa keneh teu beunghar. Aduh cek sahabat teh geus boga dua urang balangsa keneh. Laporan deui ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah kaula teh balangsa keneh pamajikan geus boga dua. Cek Kangjeng Rasul tamah deui kawin deui bogeun sabaraha pamajikanana? Bogeun 3. Geus boga 3 kitu kumaha balangsa keneh kira beunghar. Nah cek sahabat teh kaula geus boga 3 pamajikan balangsa keneh. Laporan deui ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah kaula teh balangsa keneh teh iraha atuh manghi beunghar. Cek Kanjeng Rasul tamahan deui
nepi ka kawina 4 kali paimanta 4 kali eta sahabat bogoeun pamajikanna 4 siki tah ya Rasulullah ayeuna mah kaula teh balangsa keneh geus 4 balangsa keneh rek kira beungarna sia mah geus leuwih ti patokan cek Kanjeng Rasul euy teu bisa dinamah jadi 5 teu bisa kumaha atuh ya Rasulullah ayeuna geus beunghar maneh teh pan kaula teh balangsa keneh teu boga duit teu boga mobil teu boga motor teu boga imah teu boga sawah beunghar saya teh geus beunghar cek Kanjeng Rasul teh naon ciri beungharna ya Rasulullah ayeuna mah cabakeun maneh bisa dibantuan ku pamajikan nu 4 asalna leungeun 2 namahan jadi 4 namahan jadi 6 namahan jadi 8 namahana jadi sabaraha hijinya 2 dikali 5 jadi 10 leungeun lamun aya cabakeun teh Mamang Iman jadi beunghar atuh heuh beunghar ku cabakeun mah jadi beungharna beunghar ku pagawean eta mah nya eta teh bener ciri beungharna teh dina pada lamun urang boga pangabutuh teu cukup digawean ku sorangan hungkul aya batur nu ngabantuan eta pamajikan teh ya beunghar eta teh geus beunghar karena cek Kanjeng Rasul ari hakikat beunghar teh adalah beunghar hate tadi oge nya beunghar hate jauh tina butuh kecuali butuhna ka Allah wungkul eta geus beunghar jelema teh sebenarnya beunghar jelema kitu beunghar karena jelema anu loba duit loba usaha lieur mikiran duit jeung mikiran usahana ketika loba teuing cabakeun dina usahana sok aya nyieun sekretaris geuningannya naon sekretaris meureunnya nyieun bendahara masih kena di pikiran da bisi korupsi meureunnya sekretaris jeung bendaharana lieur loba duit jeung loba usaha mah nu kumaha teu nu beunghar adalah beunghar hate geus teu mikiran duit teu mikiran usaha ketika butuh aya ulah hararese Allah matuh ya wala tuhse nya nu kitu ngaranna beunghar kumaha kapangihna nya kusim kuring mah geus kapangih sabenerna nya pengalaman sim kuring ieu ketika can kawin mah udud oge hese malahan lobana nganyuk iman tapi geus kawin aya nanya budak kajajanan pamajikan kapakean urang ge kaududan ya hutang teu boga ku ayeuna mah sabenerna usaha henteu nya alhamdulillah barokah berarti kawin teh nya matak tong salah oge ngawin teh nya matak cek hadis Kanjeng Rasul padpar bidati din taribat yadak hei pilihan awet anu beragama ketika anjeun milih awewe anu teu beragama tibang geulisna wungkul tibang dunyana wungkul mangka bakal antel leungeun anjeun kana taneuh kinayah kana bahasa balangsa bahasa urang namanya teu barokah hirupna ta eta cara barokahna nya tapi alhamdulillahnya meureun da ieu mah Kang Andi meureunnya nikah teh geus jeung meunang hitungannya apal hitungan aya nya setiap jalma sabenerna mah ngajodo jalma teh nya aya jodoh pibeunghareun cek bahasa kolot mah geuningan lara pati bagja cilaka cek bahasa kolotnya ketika urang kawin ge kudu dipilihan kumaha supaya boga pamajikan anu pibagyaeun malahan lain kitu wungkul dina kitab Abu Ma'sar dijelaskeun jalma teh lain sajodo jeung awewe wungkul malahan sahabat oge kudu berjodoh urang teh milihan sahabat ulah sahabat-sahabatna malahan jeung jam oge kudu ngajodoh paiman aya jam anu khusus alus pikeun ibadah pikeun menta kana Allah Subhanahu wa taala ngan disamarkeun waktuna supaya urang daek ibadah tuluy-tuluyan dawam ibadah kadat Allah Subhanahu wa taala supaya naon supaya urang dawam ibadah istiqomah disebut nanya cek para ulama itu istiqomah
ibadah tuluy-tuluyan kadat Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena naon? Karena cek hadis Kangjeng Rasul, sakabeh pagawean kullu syai'in minal mu'minina ma'rufun, sakabeh perkara bijilna ti jalma mukmin mah bisa jadi kahadean, bisa jadi ibadah kadat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok bisa gitu? Bisa. Ucapanana ibadah, patekadan hatena ibadah, lengkahna ibadah, jang jelema mukmin. Jang jelema mukmin. Dicontohan ku Kangjeng Rasul. Karena Kangjeng Rasul pangkatna ma'sum. Malahan cek kalau sahihna, ya kalau sahihna ari sifat a'rad basariyah, sifat kemanusiaan nu bijil ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabeh oge rupana ibadah sanajan perkara mubah. Jang urang daharna Rasulullah mah ibadah, nginumna ibadah, lengkahna ibadah, sarena ibadah, perkara mubah Kangjeng Rasul mah ibadah. Jauh tina perkara hilaful aula, jauh tina perkara makruh, jauh tina perkara haram. Balik kana ngaji tauhid namanya. Ya a'rad basariyah anu sok dingaranan sifat kamanusiaan, Rasul sok sare, Rasul sok dahar, Rasul sok nginum, Rasul sok jima kawawe ku jalan halal, ku jalan nikah atawa ngamilik amat dan lain-lain. Ieu ge kabeh ibadah ti Kangjeng Rasul. Aya urang dieu nu kitu daharna jadi ibadah diganyar ku Allah Subhanahu wa taala. Nginumna jadi ibadah diganyar ku Allah taala. Barokah, barokah naon euy? Barokah dahar. Barokah dahar. Aya nu pernah mangih ka barokahan dahar aya teu? Hese nya apal teu apal cek urang teh kumaha nyerikeun barokah dahar. Ketika ayeuna urang dahar ngeunah, isukna ngeunah deui. Lain jadi gering daharna nya. Panjang urang mah dahar teh ngeunah buah-buah rek gering, teh heueuh gering. Dahar teh asa ku aneh makaning teu pira jeung asin, jeung sambal, jeung coel sambal nya. Tapi ngeunah dahar teh. Nepi ka dahar 3 piring atuh beresna teh gering. Barokah li eta daharna. Barokah ngaranna, boborokana barokah. Kunaon Kangjeng Rasul perkara mubah jadi ibadah. Karena Kangjeng Rasul dina daharna tasre nyata nyieun syariat, nyontohkeun ka umat tah kieu cara dahar cek Kangjeng Rasul. Huapna kudu ku 3 leungeun, 3 ramo. Huapna teh kudu ku 3 ramo Kangjeng Rasul mah nya. Tah ngamimitian dahar cek Kangjeng Rasul dina kitabian kudu mimiti ti sisi heula ulah waka di tengah. Dipapai diputerkeun heula ti sisina kabeh dahar teh. Tuluy engke tengahna paneuri nya dahar teh. Jeung lamun aya remeh cek Kangjeng Rasul kudu didahar remehna. Matak cek bahasa kolot jang dahar teh ulah ngaremeh pamali, heuh pamali. Eta teh kunaon remeh make kudu dipulung jeung kudu didahar karena di dinya aya barokah cek Kangjeng Rasul. Anjeun teu nyaho ti remeh nu mana, ti kadaharan nu mana, cicingna barokah cek Kangjeng Rasul. Jadi dahar ge aya barokahna, barokah dahar. Eta sifat a'rad basariyah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksum. Tapi cek Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu ngajelaskeun bahwa mukmin anu pangkatna teu maksum cara urang ge bisa dahar minum lengkah sare bisa jadi ibadah. Dengan naon? Dengan maksud jeung tujuan hatena kudu nganiatan ibadah. Niat abdi dahar karena rek ibadah. Niat abdi dahar karena rek ibadah. Bisi leuleus euy aduh ya rek ka masjid rek salat berjamaah kudu dahar heula ya. Niat abdi dahar teh supaya kuat salat berjamaah.
Eta ibadah lah ya. Ibadah cek Imam Ghazali dengan maksud niatan alus cek Imam Ghazali. Ibadah eta teh nya. Minum sarua kitunya bisa jadi ibadah. Sare niat abdi sare ti beurang supaya bisa hudang tahajud ti peuting, ibadah eta teh sarena teh. Sare lohor dengan bahasa orang namanya. Qailullah bahasa Arab nama, bahasa urang nama teh naon sare lohor teh nya. Tidur siang meureunnya. Disunahkeun ku Kanjeng Rasul sare beurang oge pikeun tahajud ti peuting. Jadi sunah sote sare beurang pikeun bisa tahajud ti peuting. Ieu mah beurang sare peuting molor subuh kaberangan. Arek barokah kumaha? Sarena ge boboro jadi ganjaran. Nu aya ge kalakah jadi siksaan. Mubah sote lamun teu liwat perkara haram. Lamun nepi ka ninggalkeun salat ngahaja-haja, nepi ka ninggalkeun ibadah anu dipardukeun ku Allah Subhanahu wa taala atuh jadi siksaan. Kitu nu jadi disebut barokah teh.